Gatot Kaca. Naon teh? Naon Dede? Naon teh? Dadalikeun kieu teh naon? Dayak dagan. Hah? Naon? Sorry bos, tahun baru bos. Maju Gatot Kaca, hayo. Ais. Gatot Kaca ringkang tangi bebenteng Martapura Martapura. Doratah pati jiwa raga keur ngabela nagarana. Doratah pati jiwa raga keur ngabela nagarana. Sumedang kaparung ka Ujung Jaya. Sumedang kurang bacoan wanita rung korban jiwa. Lempah Raden Gatot Kaca wan anjuk jiwa raga jiwa raga belakang bagi anak supaya rakyat kamu rakyat tahu ya. Ewuh manggulingan rana. Bacoang pulang hijiran pilari ridho pangeran. Lamun teu salah teh geus asup ka negara Abah teh geus asup, ha? Geus asup, ya. Padahal banyak kalak si Cepot ulah kulobaan. Ku sorangane kaula Citra Yuda. Mun urang mah. Ku Citra Yuda ge si Cepot peset ku aing. Tuman teh si goblok. Mau jadi viral. Wah teu gede babatok teh si Cepot. Tong boro viral kieu kakara make batik ge sia teh geus gede hulu. Karek di aku sakitu ge. Heeh, maneh. Kakara make batik ge marukana geus jadi asup rombongan beureun. Maneh. Si Cepot mah. Geuleuh aing ka si Cepot teh. Geuleuh naon? Aing baheula nganjang ka si Cepot. Ya. Balik senal aing dipaku tah ku si koplok. Eta aing balik kebut teh labuh. Gara-gara si Cepot teh. Ya pasti atuh. Duh. Ieu teh geus asup nagara Amarta, parantos, heuh, parantos. Yah. Padahal balah mun kulobaan gede hulu teh jelema teh. Nya. Si Cepot mah bagian aing ge tenang. Mun bisa mah ulah si Cepot wae nu dipaehan teh si Dawala, si Gareng paehan. Komo bapakna mah teh si Semar paehan kabeh. Nya. Eueuh guna ieu. Palolontong teh jelema teh. Da hirup di dunya ge teu mangfaat teh jelema teh. Heeh. Naon teh? Naon Dede? Naon teh? Dadalikeun kieu teh naon? Dayak dagan. Hah? Naon? Sorry bos, tahun baru bos. Oh. Memeriahkan bos ngahaneutan saeutik bos. Aduh. Dalam rangka bos demi Allah aing play euy demi Allah euy. Ye mabok sia teh. Hah? Da kumaha sia teh? Sidik rek perang anu mabok. Terus lamun aing mabok masalah buat lo. Aduh. Aing nu mabok, aing nu nginum sia nu lieurna goblok. Kabina-bina teng tong macem-macem bos tong gitu euy. Tong macem-macem nyage aing mabok tapi masih kene kontrol bos demi Allah bos. Percaya ka sia. Macem-macem ka aing didodet ku aing. Wis. Sia teh mabok. Naon goblok? Molotot tuh. Emangna aing rek sieun ku maneh ieu aing jeger ku tawaringin euy. Beres ah. Iwat. Kain jin ku aing dicekelna. Macem-macem ka aing dikitu dah ku aing. Oh. Tuman teuing. Aisyah mabok naon? Hah, mabok naon? Alkohol. Anjir. Alkohol haram anjir. Murahan demi Allah murahan euy alkohol mah. Haram ku nagara teu meunang ku agama diharamkeun. Aisyah teu gablek polo maka jeung nginum alkohol. Aduh alkohol. Aisyah mabok ku naon? Aing mah ci enteh bos. Hey. Nah ci enteh mabok. Pira ci enteh? Ci entehna mah pira tapi oplosanana bos. Oh. Dioplos jeung naon? Ti kotok bos. Jangar kana sirah teh aing demi Allah. Ya hayang mabok mah teu kudu make alkohol, teu kudu make minuman-minuman keras. Ya ci enteh ge bisa mabok. Nginum ci enteh satengah gelas we. Tuluy numpak korsel 3 minggu bos. Lieur bos teh demi Allah bos. Atuh teu kudu nginum enteh. Ah cicing lah tong macem-macem ka aing lah. Semacem ka aing ya. Asep galeng teh aing ya. Oh. Jeger soreang aing. Ieu teh rek ka mana? Rek ka si Cepot. Rek naon? Rek maehan si Cepot. Hah? Maehan si Cepot. Anjir. Buset. Sia teh rek maehan jelema? Heeh. Maehan jelema eta. Si Cepot. Bener. Allahu Akbar. Wah, naon ye? Aisyah teh gableg polo. Naon? Si Cepot teh jelema sangsara, bos. Si Cepot teh jelema teu gableg ayeuna ku sia dipodaran hayang ka neraka jahaho sia teh. Jahanam di jahaho. Kabina-bina teuing teu gableg polo sia, nu sangsara teh bere sodakoh, nu sangsara teh bere zakat, nu sangsara teh bere sidqoh, sia mah rek dipodaran teu gableg polo sia mah. Nu mabok teh jadi bener ieu teh. Ayo ayo. Kabina-bina teuing. Ya, aing mah puguh mabok ge gara-gara inuman, bos. Tapi sia mah nginum henteu tapi mararabok. Nah, nah. Mabok naon? Mabok kehormatan, mabok harta kekayaan, mabok jabatan, teu nyaho duit nagara, teu nyaho duit rakyat, dileg-leg ku sia marukana moal melak dina tikoro sia. Wah. Teh. Geus lah geus baralik cek aing mah geus karolot sia teh. Getol ibadah ieu geus taun anyar ayeuna teh ye Kurawa teh ti baheula ge dipikageuleuh wae ku nu lalajo teh. Ayeuna baralik-baralik insaf ka masjid geura. Salat ngilu ngecas. Salat bos atuh naon sia teh nanya deui. Abina-bina teuing teu meunang kitu bos. Teu meunang kitu dosa si Cepot teh karunya bere sodako bere zakat kabina-bina teuing baralik cek aing nanaon lah. Naon anjing molotot sia naon. Jeung ujang anjing di sia teh paduli da mabok. Aing mah. Oh, siapa tinggal si Gatot Kaca datang. Anjir. Favorit aing. Si Gatot Kaca tenang lamun si Gatot Kaca macem-macem bikeun ka aing. Hah? Sapan dicekalna ku aing tah. Sapan mana? Tegaluar teh aing nu nyekelna tah. Apa Bapak Bupati Bandung Bapak Dadang Supriyatna? Heeh, hareupeun aing mah tungkul tah. Nah, nah. Nah tungkul da jangkung aing penek. Nya tungkul. Tingali si Gatot Kaca datang ka dieu. Raden Gatot Kaca curiga urang-urang Kurawa parantos lebet ka negara Amarta. Datan nira tangademan. Datan nira tangademan. Ewuh manggulingan rana. Manggulingan rana. Ye, geuning anjeun Gatot Kaca, geuning anjeun Tot. Geuning aya anjeun Gatot Kaca. Ah, katohian euy. Upi sadayana wargi ti Astina teh bade ka mana ieu teh? Wa sadayana ti nagara Astina bade ka mana? Nyawa rek ulin we Tot. Bade ameng ka mana? Nya amengan we amengan. Lelewetan. Da teu apa salira parantos lebet ka nagara Amarta. Ieu teh geus asup nagara Amarta? Parantos. Weh. Teu ngarasa Tot. Teu ngarasa Tot. Sugan teh lain Amarta Tot. Bade naon ieu teh uwa ka nagara Amarta? Wa teh rek neangan suung, biasana tahun baru mah loba suung. Heeh, bener. Biasana tahun baru teh loba suung. Rek neangan suung ka Amarta. Komo usum ngijih mah ya. Nah, di nagara Astina teh aya suung. Teu aya aya gejagong. Nya halodo di ditu mah. Di dieu mah hujan. Jadi uwa teh rek neangan suung Tot. Kitu Tot. Bro. Oh, bro cenah tuh. Naon? Tong dipercaya, Bos. Urang ngabejaan ka manetotnya ieu jelema kabeh rek kana suung Tot. Naon sia? Hey. Garade bohong Tot demi Allah aing mah. Naon sia teh? Naon? Coba itu. Macem-macem sia teh. Da bade naon? Jempe cicing. Tong ribut. Aing mah rek jujur we nya Tot nya ngabejaan ka didinya di dieu kabejaan ka didinya Tot. Aduh ka didinya. Ieu jelema kabeh rek neangan suung waduk Tot. Rek naon? Demi Allah Tot ya kabeh rek maehan si Cepot. Woi. Ah. Naon sia teh? Naon anjing? Kacau ya. Batur mah ditutupan. Abong mabok sia kasar. Ieu dengekeun ku sia belegug. Keur mah sia terek maehan batur, keur mah sia terek maehan si Cepot, ayeuna sia ngabohong ka Gatot Kaca, hayang dina kerak neraka goblok. Dobel da demi Allah aing mah ngabejaan sia teh. Kabina-bina teh Tot demi Allah podaran kabeh Tot tuman Tot. Kacau. Macam-macam sia. Aing sia di pihak mana? Demi Allah aing pindah ka dieu teh anjing aing. Ah, paingan rek pindah ning tuli. Ya sia eta mah beda we 50 pindah we. Aing merek pindah ka dieu Tot, tenang Tot. Aku mendukungmu Tot. Aku mendukungmu Tot. Tenang Tot. Kamu idola aku Tot. Maneh idola aing di imah aing loba foto. Foto kaula Darso Tot. Demi Allah Tot, tuman Tot, paehan tutuman urang Kurawa teh. Aisyah nalung pindah ka dinya? Ka dieu. Mong aing mah teu hararayang. Aing mah geus insaf, aing mah teu hayang ngahiji jeung nu garelo. Aduh, ieu teh lembaran anyar tahun baru hayang dieusian ku tulisan-tulisan anu sarae. Halus ku kitu. Ti mimiti isuk aing tarek diajar salat. Amin. Ka dieu sia? Teu hayang mending maneh ka dieu sok. Ngabejaan mending hijrah ka dieu sok. Ayeuna tahun baru hijrah ka dieu. Hah? Teu hayang. Ah bodoh sia mah anjir. Nah, dengekeun ku sia. Ti dalang mana, ti dalang kasepuhan nepi ka dalang ngora di belah kencama eleh wae anjing demi Allah tah. Tapi heueuh bener. Pindah ka dieu. Ai ai. Jadi anjeun teh bener rek maehan si Cepot, rek rek nyangkalak asa jiga. Lamun heueuh rek naon? Ha? Lamun heueuh rek naon? Paur geus kieu Mamang Yep. Anjir, taresepna si Gatot teh ieu anjir aing mah ieu. Geus ngagerung ieu sada ojek euy. Jadi anjeun rek maehan Astajingga. Bener. Utang pati perapati hutang rek dibayar bilang. Saha-saha nu maehan Astajingga geura bejankeun tanah kenca katuh kaula. Dengekeun belegug tah jago aing tah. Ieu ieu bedas jago aing teh ieu. Heh. Macem-macem ka bedas cilaka sia aing ngebejaan. Kurang ajar. Alih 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 mundur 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 mundur. Kurang ajar si Gatot Kaca. Dipikeun si Cepot Syukur teh dipikeun bahaya sia. Mending pinah eleh anjing demi Allah aing mah ka dieu cek aing. Aing mah nyatu sudi. Bodoh sia mah. Mending milu ka dieu. Kurang ajar awas sia Gatot Kaca ku aing. Gatot onyok teh gadona atau tuman tah. Heuh aing jelema ge teh meunang di bejaan ieu teh jelema kupur jelema nu kieu teh tot. Gatot Kaca anda apa? Anjir eta si Gatot teh euy. Gatot Kaca anak apa anjir. Bahasa Indonesia orang Jakarta ente bros. Bener anjeun wani ka kaula? Ora wani deding apa lu lanang kue lanang. Tong ngomong lenang atuh bos. Aduh kasiniran. Kedah buuk aing lenang tong kitu bos. Lenang sote aing mah lain nanaon hayang apa buuk aing lenang. Kunaon? Diletak jurig da aing mah tah. Sugan teh Gelut aing jeung jurig. Sia mah ah gelut jeung beger jeung kitu mah cetek jeung jurig aing mah gelut teh. Heuh. Tega anjeun Gatot Kaca. Kaula tega. Pati tega. Dibasakakeun diksa kula braja. Diksa. Diksa pangucap. Sakula. Sakula pawongan. Braja. Braja lalalap. Nemparan jiwa perloka anak menak tunggal anak menak. Aji mula titek kalada majua pindatang. Duh. Ngomong naon? Hei. Ieu lamun rek ngomong kudu kaharti ku nu lalajo. Coba eta. Maneh bieu ngomong sakitu galecokna da moal ngartieun tah aing mah dijamin tah. Saurangan maneh wungkul nu ngarti mah jeung kacepek katepek bejar bidai. Mang Ayep kieu tengah. Sakatepek ketar Gatot Kaca kecepek ketar bidai. Sakadiberi gajah goneng gelo ih bedade. Sakadiberi Gatot Kaca nasi eta ngomongna jadi kitu. Sebenarnya di berdua. Kurang ajar Gatot Kaca maju maju saya dipasakakeun diksa kurang aja. Diksa. Geus teu make dik-dik lah. Geus ya tampolong kaleng belut di talian. Tong ngomong ganeng gelut sakalian ulah loba ngomong maneh euy. Abina-bina teuing awas dagor ku aing sia tuh mah. Aduh, tong ngahalangan atuh sia nu duka. Halo jeung. Maju Gatot Kaca hayo. Ais.